Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang manusia dilahirkan ke dunia, hirupnya itu manusia itu menghadapi masalah. Maka tugas manusia kudu ngabereskeun masalah, ulah nambahan masalah. Pikeun hal eta moal bisa manusia kaluar tina masalah yang ngabereskeun masalah kajawa kumeunang rahmat Allah. Nah, kunci kebahagiaan manusia boh di dunia boh di akhirat menurut ajaran Islam dituangkeun dina Al-Qur'an, dimuat dina hadis Rasul, gumantung kana meunang rahmat Gusti Allah. Doa Allah dina Al-Qur'an surat Hud ayat 42. La ansimal yauma min amrillah illa marrahim. Yaya tegas nuduhkeun yan manusia di dunia moal bagja bisa ngungkulan masalah menang pitulung kajaba anu menang rahmat Allah. Jadi akhirat surat At-Tuhan Allah ngadawuhkeun yauma la yugni maulan am maulan syai'aw walahum yunsurun illa marrahim Allah. Yang nuduhkan di akhirat manusia mualbag yang menang pitulung kecuali anu menang rahmat Gusti Allah. Nah, manusia selalu dihadapkan karena masalah. Menurut ahli tasawuf, waktu teh opat. Manusia mual keluar tina opat. Jadi hiji to'at, dua maksiat, ya, tilu musibat, opat nikmat. Caranya dina waktu to'at kududu masar karena keikhlasan. Dina waktu musibat dumasar karena kesabaran. Dina waktu maksiat kudu kutobat. Dina waktu nikmat kesyukuran. Itu ngatasi masalah. Orang mayunan masa nu bakal datang disingarupkan karena masa nu lebih goreng patan poek nu iya. Ma min sanatin illa wa ba'daha sarun minha. Nah, maka keningarupan waktu nu leuwih goreng urang kudu bersiap-siap mengisi waktu anu goreng eta ku meunang nasib anu hade. Dawuhan Kanjeng Nabi man kana yaumahu khairan min amsihi fahuwa rabi. Wa man kana yaumahu syarran min amsihi. Man kana yaumahu syarran min amsihi fahuwa khasir. Wa man kana yaumahu misla amsihi fahuwa magbun. Jaman poe ayana leuwih alus batan poe kamari nasibna itu anu beruntung. Nu poe ayeuna leuwih goreng batan anu kamari itu anu cilaka. Nu poe ayeuna seimbang jeung nu kamari dina nasib teh itu rugi magbun. Nah, kulantara saitu perlu urang mayunan dina masa nu datbal datang teh ialah mencari takdir yang baik ku cara jalan amal anu kuat anu baik kudu make ilmu lamun teu nyaho kudu milu kanu nyaho tuluy kudu nganyahokeun kana ka nyaho nyaeta ngamalkeun mana nu kudu ninggalkeun ulah tina ka nyaho jeung ulah osok nyanyahoanan jeung ulah osok milu kanu nyanyahoanan. Aga urang lamun teu nyaho urang milu kanu nyaho keur ikutan para warga Jamiah Nahdlatul Ulama nu jadi ikutan alah para ulama-ulama anu berhaluan madhab salah siji madhab nopat nu akidahna akidah ahli sunnah wal jamaah anu tasawufna tasawuf anu mu'tabar tasawuf anu
dikembangkan, diajarkan ku Imam Rajali sang Imam Syekh Junaidi Al-Baghdadi, dikembangkan ku Imam Ghazali. Itu diantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.